Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha damang? Alhamdulillah, patepang deui sareng ibu dina pangajaran bahasa Sunda kelas 8. Dinten ayeuna urang diajar materi ngeunaan guguritan. Hidup terus terang naon ari guguritan? Satahjan urang pedar ngeunaan guguritan, yuk urang pedar heula kompetensi dasar naon wae anu kedah ku urang hontal atawa rai dina pangajaran guguritan. Kompetensi dasar pengajaran guguritan 3.5 mengidentifikasi bentuk, struktur, kaidah, dan aspek kebahasaan guguritan Pupu Durma dan Mijil. Artina, hidup sadayana kudu bisa ngidentifikasi atawa manalaah kumaha bentukna eta guguritan, strukturna, kaidah-kaidahna jeung bahasa-bahasa anu digunakeun dina eta guguritan anu mangrupa Pupu Durma jeung Pupu Mijil. Salajengna 4.5 mengekspresikan guguritan Pupu Durma dan Mijil dengan memperhatikan ekspresi dan teknik vokal. Jadi, hidup sadayana saatos sanggeus apal kana kumaha cara ngidentifikasi guguritan, hidup oge kudu ngaekspresikeun atawa kudu nampilkeun guguritan anu ngagunakeun Pupu Durma jeung Mijil. Kalayan merhatikeun ekspresina atawa mimik mukana sarta teknik vokalna. Tah ayeuna mah hayu urang tinggal wae contoh teks guguritan anu dihaleuangkeun atawa dilagukeun dina wangun pupuh. Mangga pilujeun ngaregepkeun. Moal ngejat sanajan ukur satapak, geus dipasti ku janji, mun tacan laksana numpes musuh sarakah, henteu niat saja balik najan palastra, mati di medan jurit. Moal ngejat sanajan ukur satapak, geus dipasti ku janji, mun tacan laksana numpes musuh sarakah, henteu niat saja balik najan palastra, mati di medan jurit. Pupuh Mijil laras pelong ngagamarkeun kasedih tapi gede harepan, nuntut elmu. Sanajan cicing di tepi wiring, kade ulah bodoh, kudu tetep nuntut ilmu bae. Sabab jalma nu loba pangarti, hirup tangtu urip mulus turahayu. Tah, nembe teh mangrupa contoh teks guguritan anu dihaleuangkeun atau dilagukeun dina wangun pupuh. Kumaha? Geus aya gambaran naon ari guguritan? Langkung jelasna yuk urang kawitan wae pedaran atau bahasan ngeunaan guguritan. Terus naon ari nu disebut guguritan teh? Guguritan nyaeta karangan pondok atau tulisan pondok wangun puisi anu ditulis make patokan pupuh. Jadi jelasnya guguritan teh nyata tulisan anu bentukna pondok seperti puisi anu ditulis teh make patokan atawa aturan-aturan pupuh. Tah, ukituna diajar guguritan hidup tentu kudah apal heula naon ari pupuh. Ibu percantet, pasti hidup terus apal naon ari pupuh. Pupuh nyaeta karangan atawa tulisan wangun ugeran teh nyaeta wangun nu terikat ku aturan ku patokan-patokan anu tangtu. Jadi artina pupuh teh hiji tulisan anu bentukna teh kabeungkeut atawa terikat ku aturan-aturan. Kulantaran ditulis dina wangun pupuh, tangtu aya patokan-patokan pupuhna nyaeta naon wae. Aya
dumasarkana sifatna atau watekna, aya guru wilangan, guru lagu, jeung jumlah pada lisan teh nyaeta baris dina sapada teh nyaeta dina baitna. Tah eta teh mangrupa aturan-aturan atau patokan-patokan nu aya dina pupuh. Salajengna naon atuh nu disebut guru wilangan sareng guru lagu teh? Guru wilangan nyaeta jumlah engang atau suku kata dina unggal pada lisan atau baris. Tah, unggal pada lisan atau baris teh aya sababaraha kecap atau kata. Unggal kata teh terdiri tina sababaraha suku kata atau engang. Contoh pada lisan kahiji atau baris kahiji aya moal ngejat sanajan ukur satapak. Tah, eta pada lisan atau baris teh aya sababaraha engang atau suku kata. Coba orang pedar. Moal ngejat sanajan ukur satapak. 100 dihitung eta engang atau suku kata teh nyata aya 12. Tah eta teh disebut guru wilangan. Ngertos teu? Contoh nu kadua. Geus dipasti ku janji dihitung. Eta suku kata atau engangna teh aya 7. Geus dipasti ku janji. Jadi guru wilangan aya 7. Sareng saterusna. Ayeuna urang lajeng kana guru lagu. Naon ari guru lagu? Guru lagu nyaeta suara vokal dina tungtung kecap unggal pada lisan. Naon ari suara vokal teh? Nyaeta a, i, u, e, o, e sareng e. Dina tungtung kecap berarti dina akhir kata dina setiap barisan. Tah, contohna pada lisan atau baris kahiji moal ngejat sanajan ukur satapak. Tah, dina eta pada lisan dina tungtung kecapna nyaeta ya kecap satapak. Kecap satapak teh suara vokal paling tungtung akhir nyaeta pak atau a suara vokalna. Jadi guru laguna nyaeta a. Contoh pada lisan kedua, geus dipasti ku janji. Kecap paling tungtung dina eta pada lisan teh nyaeta janji. Suara vokalna nyaeta i. Jadi guru laguna nyaeta i. Ngertos? Salajengna pada lisan katilu, mun tacan laksana. Guru wilanganana genap, guru laguna a. Pada lisan kaopat, numpes musuh sarakah. Guru wilanganna 7, guru laguna a. Pada lisan kalima, henteu niat sejak balik. Guru wilanganna 8, guru laguna i. Pada lisan kagenap, najan palastra. Guru wilanganna 5, guru laguna a. Sedangkan pada lisan ke-7, mati di medan jurid. Pada guru wilanganna 7 sareng guru laguna i. Tah, itu panginten pedaran ngeunaan guru wilangan sareng guru lagu. Salajengna urang pedar ngeunaan pupuh anu 17. Kulantaran guguritan ditulis ngagunakeun patokan-patokan pupuh, begituna pupuh anu digunakeun nyaeta pupuh anu 17. Pupuh anu 17 teh kabagi jadi 2, dumasar atau berdasarkan kana wangun atau bentuk, watek atau sifat guru wilangan jeung guru lagu. Tah, pupuh anu 17 teh kabagi jadi 2, aya sekar ageng jeung sekar alit. Sekar ageng nyata sok disingkat jadi KSAD. K-na kinanti, S-na sinom, A-na asmarandana, D-na dangdang gula. Oge nu kedua aya sekar alit. Sekar alitna nyata dina 17 berarti sasana 13. Aya mas kumambang, pucung, mijil, durma, pangkur, magatru, ladrang, balakbak, gurisa, gambuh, wirangrong, lambang, jeung juru demung. Tah eta teh rupa-rupa pupuh anu digunakeun dina nyusun atau nyieun guguritan. Sakitu wae pedaran ngeunaan guguritan, mudah-mudahan hidup sadayana ngartos kana pedaran tadi. Salajengna hidup oge tiasa ngadamel atawa nyieun guguritan kalayan ngagunakeun aturan-aturan pupuhna, sarta hidup oge tiasa ngahaluangkeun atawa ngalagukeun eta teks guguritan anu didamel teh kana wangun pupuh. Sakitu wae hapunten anu kasuhun, hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.